gawe tetengeunah. Nah, atuh buat gawe. Sabab bu, butuh. Makana cek apa yang kumaha euy aya kana ibadah, kudu ngarasa butuh. Kumaha jika cara orang gawe. Gawe orang embung, tapi naon? Butuh kumaha deui atuh da. Tuh. Jadi we gawe. Karti ya teh, kartos. Kalian harus mencapai derajat tertinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala. Dengan apa? Dengan keilmuan kalian, dengan amal kalian. Ya. So, ilmu di sini diajarkan, amalnya, praknya terserah kalian. Itu mungkin ada yang beribadah kepada Allah dengan cara jual beli yang bagus, pembisnis, jadi pembisnis. Bisa saja. Di dalam kitab Sirojut Tolibin. Di dalam kitab Sirojut Tolibin diceritakan, tuh, dijelaskan bahwasanya tidak boleh kita suudzon kepada orang yang ti pagi kene, tuh, ba'da subuh teu wirid-wirid acan jol ngalasuluh, tuh, ka mana? Ka hutan. Atau amun ayeuna mah isuk-isuk kene, geus indit gawe, tuh, geus ngadunya, can ge wirid jol ngadun. Adunya jol datang ke toko, jol wah siap-siap tuh ker muka toko tuh beberes dan sebagainya wirid heula tuh gitu bari jeung anjeun sok wirid tong suudzon ka maranehanna sabab bisa wae di sisi Allah maranehanna leuwih unggul tibatan aranjeun sawarna kitu kumaha hartosna sabab dina hadis dijelaskeun seueur perkara duniawiyah anu akhirna berbalik jadi ukhrawiyah begitupun ukhrawiyah anu berbalik tiga jerat jadi duniawi. Naon contohna? Urang contohna salat, salat teh ukhrawiyah duniawiyah. Perkara akhirat. Ai urang si salatna teh hang kapuji ku jelema. Jadi naon? Duniawiyah. Urang salat teh lain menang pahala ti Allah, tapi menang pujian ti makhluk. Titik nepi dinya. Moal menang pahala ti Allah Subhanahu wa taala. Kartos? Ya. Dunia anu mangrupakeun akhirat kumaha? Urang boga baju dipake keur niat naon? Ibadah dipake keur niat naon ngaranna teh nutupan aurat. Anu mana wajib jadi pahala wajib tah. Tuh. Jadi pahala sunnah ku urang diniatan ibadah. Tuh. Urang seka terus ganteng meh naon? Tuh. Meh jelema teh nganggap tuh. Santri teh berseka atuh santri teh bersih memang kuduna kitu apanan meh nganggap ieu agama Islam teh agama anu bersih tuh ulah ngotoran agama ku urang sorangan tuh